nomor kahiji kudu aya sieun ka Gusti Allah tina siksa Allah nu ngabangkitkeun semangat urang ibadah lantaran aya neraka timbul ti sanubari urang beuh mun aing teu salat asana ka neraka jadi motivasi neraka mulailah urang ngadoa ka Gusti jauhkeun abdi tina neraka Allahumma ajirni minan nar ya Allah ajirni minan nar eta motivasi ka khaufan sieun tina siksa Allah lantaran karasa kurang kapetelan ku seuneu rokok bae ge maneh jajal pengan komo meureunanan seuneu itu khaufan sieun ka siksa Allah jadi pembangkit semangat ibadah ka Gusti Allah makin mantap urang coba ingin ngaji asieun ka neraka khaufan watuma jeung aya harapan deun aya kahayang urang lamun tadi semangat juang ibadah urang lantaran sieun ka neraka rempan aing lamun teu ibadah beusi ka neraka khaufan kuari tomaan min rahmati deh lamun aing teu ibadah atuh moal meunang aing tuh surga jeung bidadarina ku aing kuari mah deuk ibadah ka Gusti Allah dengan harapan hayang bidadari di surga Allah tuh kan jadi semangat urang nu mantap kudu saimbang khaufan jeung tomaan teh cek bahasa dina tasawuf mah antara khauf jeung roja lir teu beda jeung manuk jangjang manuk nu aya di manuk ketika stabil dua jangjang nyada bisa hiberan ka mana bae kitu kene urang di jero hate urang aya khauf jeung roja yakni toma seimbang antara khauf jeung roja jeung toma urang bisa ibadah dengan mantap ka Gusti Allah salat Allahu akbar di jero hate urang aya khauf jeung aya toma ketika ditanya kunaon dia salat nu mantak salat sieun ka neraka kunaon sieun mantak salat bae hayang ka sorga sieun ka neraka jeung hayang ka sorga sarua 50% etalah ibadah anu handap ibadah nu teka ibadah jelema bersyariat mah kos kitu bae makanan eta jelema-jelema nu kos kitu ibadah kos kitu teh ieu dikhawatirkeun tetep ka sorgana nu kos kitu mah sebab boga kahayang ka makhluk lain ka Allah taekeun ku urang lantaran urang geus salat bae umur geus kolot kamari mah salat teh urang teh sieun ka neraka hayang ka sorga sieun ka neraka hayang ka sorga tingkatkeun ku ari mah aya urusan sorga jeung neraka mah jatah mah urusan Allah mending ka Allah na nu nyieun sorga jeung neraka adapun deuk di ka sorgakeun deuk di ka nerakakeun kumaha nu nyieunna bae abdi mah hayang ka nu nyieunna bae urang nu jauh jeung Mekah jauh jeung Madinah kacaangan ku sinar makrifat Kangjeng Nabi ku nubuwah Kangjeng Nabi ku risalah Kangjeng Nabi caang hate urang nyaho ieu haram ieu halal nyaho pangeran nu asli Allah nyaho ieu mah Kristen agama anu kafir Yahudi agama nu kafir Konghucu nu kafir Buddha Kristen dan lain sebagainya kafir hiji be inna dina indallahil Islam anta syamsun anta badrun engkau Muhammad bagaikan bulan purnama ketika bulan muncul sacaan sejuk kabeh urang kasidaran ku sinar bulan Kangjeng Nabi sejuk luar biasa indah anta iksiru wa goli percis kos kayu iksir lamun urang boga kayu iksir segede kieu bae dicekel ku urang hayang ngalengkah ka Mekah salengkah urang lamun boga kayu iksir kuari hayang ka mana ka Banten dia sakicep datang ka Banten mun urang boga kayu iksir ieu ka mana-mana urang hiberan ieu iksir Kangjeng Nabi teh disarupakeun ka kayu iksir anta iksir masyaallah di mana bae aya urang salam di assalamualaikum ya Rasulullah Kangjeng Nabi mah lir teu beda jeung kayu iksir kadenge aya nu salam di belahan mana cel aya di hareupeun alaikassalam masyaallah anta iksiru tah kayu iksir lain lalagaan nu mantak coba tapaan dihandapeun tangkal beringin supaya orang menang kayu iksir daripada menang kayu iksir katimpah buah beringin sia ngajongkeng bisa kababuku mios ya sing hade Kangjeng Nabi wa anta iksiru wa ghali anta misbahus sudur
eta lamun kurang dicarita-caritakeun secara global depan eta mah tasbih ngarana anta syamsun anta badrun anta nurun fauqan nur. Gusti mah cahaya di atas cahaya. Mun urang nyaritakeun cahaya kompor sakitu boga cahaya lampu sakieu Kangjeng Nabi di atas eta. Patromak Kangjeng Nabi di atas patromak. Mesuri Kangjeng Nabi di atas mesuri. Bulan Kangjeng Nabi di atas bulan. Matahari Kangjeng Nabi di atas matahari. Anta nurul fauqa nur. Cahaya di atas cahaya. Sapira panon poe cahayana bisa nyaangan dunia doang. Nu tadina remeng-remeng bisa kadeuleu sakadar urusan dunia. Selesai panon poe surup poek deui tapi Kangjeng Nabi bacayana fauqa nur. Ngaleuwih ti panon poe bisa nembus cahaya Kangjeng Nabi ke jero dada sorga bisa kadeuleu. Di mana cahaya Kangjeng Nabi geus asup ke jero dada urang cecep. Masya Allah senyum bidadari kadeuleu. Di handapna aya hunungan. Ya Allah ya Rabbi. Kebal-kebal ngagedean tah hunung. Orang kanker. Tah mah bidadari dunia tah mah. Kadeuleu nyulusup cahaya Kangjeng Nabi ka dieu. Quran kurang bisa dibaca, bisa dihartikeun. Eta naon? Cahaya Kangjeng Nabi. Masya Allah karim. Kurang bisa zikir tengah peuting aya cahaya Kangjeng Nabi. Kurang bisa tahajud Allahu Akbar tengah peuting aya cahaya Kangjeng Nabian di dieu. Lamun dicabut cahaya Kangjeng Nabi, wah tuh nu biasa tahajud molor boro-boro tahajud subuh ke jam 7. Pas deuk Allahumma hdini aya anak turun deui ka handap. Anak ge nanya, naon tadi leungeun Pak tadi ka luhur ka jadi ka handap kula loba omong. Tak tanya bae tetarembelan budak teh. Isin nya ka anak. Ai ka anak isin ai ka Allah henteu. Cahaya dicabut. Ketika cahaya Kangjeng Nabi asup ke jero dada, Masya Allah muka Quran belaka baca. Muka tafsir belaka baca, muka kitab janggotan ge kabaca bae. Aya cahaya Kangjeng Nabi di dieu. Ya Allah ya Rabbi. Cahaya Kangjeng Nabi muncar kana tarang, muncar kana mata, muncar kana ceuli, muncar teu bisa diganggu gugat sakali haram-haram, sakali halal-halal, sakali makruh-makruh, sakali sunah-sunah, sakali mubah-mubah. Cahaya Kangjeng Nabi mendominasi ke awak urang. Ketika cahaya Kangjeng Nabi aya di jero kalimpudan ku ari ku kepentingan. Di dieu cahayana ayangan mendem cahaya Kangjeng Nabi na jero nu aya di dieu Golkar. Jadi sungut ngomongkeunana lain cahaya Kangjeng Nabi Golkar. Nyana datang ka imana mah bertentangan ieu teh si kiai ge. Ngalamun bae bagi ngarokok godang garam. Godang garam aya pegawe mah ngarokona godang garam. Bari dada teas-teas saeutik teh. Aju dibeulumna ge mengkol saeutik euy. Nu ieu kabeulum ka ditu henteu. Nyana ge sia-sia sih rokok kunaon kieu? Cak rokok pugusian sial. Nyana ge diseug-seugikeun ku rokok. Lah nyalahkeun aing teh ieu teh dibeulum ku sia tanda nu mantak aing teu kabeulum belah dieu miring ka dieu kabeulum ieu henteu siana miring. Cak rokok tuh rokok ge ngomong udah nyalakeun aing bolon sia cak rokok ye ngalamun nya ge heuh nya sabaraha aing ge salah ye ngana tuja demi mio lah demi bangunan lah demi majlis lah nu kos kitu diperjuangkeun cahaya Kangjeng Nabi na mendem di jero panu mantak bagaikan katak di dalam tempurung. Kumaha katak di dalam tempurung, di jero batoknya na luluncatan dek bisa ka mana? Nya aya batok itu. Nah, ketika cahaya Kangjeng Nabi muncar batok eueuh.
bangkong dekam muana bae ngeluncat sakadaek bangkong. Wah, luncatan. Dekam mana bae. Sebab halang. Ketika bangkong dihalangan ku organisasi, ketika bangkong dihalangan ku partai, ketika bangkong dihalangan ku gorod-gorod, ketika bangkong kehalangan ku berbagai motivasi dan lain sebagainya, bangkong teh teu bisa luncatan. Cau, bangkong, cau, hiji bangkong jadi bisa disebut cau, bangkong, kok, cau, kalangan ku tempurung. Eta ku Kiai Golkar ge dibaca bagaikan kodok di dalam tempurung pugu sia. Ku jana dibaca eta jana ge sok seuri sorangan. Itu bisa luluncatan cek jadi ieu bangkong. Lantaran katutupan ku batok. Bloon ni bangkongnya pugu nyanan bloon. Dibaca ku nyana. Ta eta teh kapan lain lalagaan teh mah. Bacaan urang kabehan bagaikan kodok di dalam tempurung teu bisa luluncatan kehalangan pugunyana kehalangan ku organisasi kehalangan nyana ku partai kehalangan teu bisa jaritakeun hukum anu saluas-luasna tatadina haram barang asup ka Golkar haram sia eta tempurung kehalangan masyaallah. Atuh ku daek-daek teuing jajai kiai mah teu ngeunaheun kos kitu teh haram-haram bae eta bade dipake deuk teh halal-halal bae eta dipake deuk teu kunaon haju kredit jadi halal kunaon riba jadi halal kulantaran aya satu kepentingan eta kodok ancul-anculan di dinya teu bisa keluar ye maning dipencet habak tap bangkong. Kangjeng Nabi teh terus bae dakwah ngabeberes tatanan-tatanan kehidupan manusia melalui Al-Qur'anul Karim dek nyaritakeun naon aya Al-Qur'an tentang ubudiyah cukup dina Al-Qur'an tentang muamalah cukuplah Al-Qur'an tentang siasat tentang aya dina Al-Qur'an berbagai-bagai tentang budaya ya dina Al-Qur'anul Karim dek neangan naon dina Al-Qur'an kangjeng dakwah dibere mukjizat Al-Qur'anul Karim. Alhamdulillah masya Allah dengan waktu anu singkat nu tadina jelema nyembah ka berhala ka uza ka manat ku ari mah nyembahna ka Gusti Allah Subhanahu wa taala nu tadina awewe rurundayan buu ka mana-mana bujal ka mana-mana ping-ping ka mana-mana turun ayat hijab jadi rarapih ku ari mah rambut awewe teu kadeuleu ku lalaki bujal kitu kene dada dan lain sebagainya rapih anu tadina mah ieu anak ngalawan ka kolot-kolot bisa dilecehkeun ku anak kalantaran aya Kangjeng Nabi aya tatanan Al-Qur'anul Karim aya adab-adaban anak ka kolot kitu keneh atasan ka bawahan-bawahan ka atasan antara kitu pemimpin jeung rakyat-rakyat jeung pemimpin aya adab-adaban anak masya Allah rapi luar biasa. Kangjeng Nabi dakwah ngabilukeun peribadahan tatadina ka patung ka batu ka makhluk wari ka Allah anu tatadina muamalah teu beres cara jual beli cara pinjam meminjam dan lain sebagainya jol Kangjeng Nabi ditata sedemikian rupa rapi luar biasa. Urusan perpolitikan pemerintahan dipimpin ku seorang raja Sultan Khalifah kabelah dieuna kumaha cek khalifah sebab khalifah teh henteu sewenang-wenang lantaran aya kitab Al-Qur'anul Karim ngalaksanakeun Al-Qur'anul Karim berangkat rapi luar biasa tentang budaya-budaya anu diakui ku Al-Qur'anul Karim dilanjutkeun rapi tentrem Mekah jadi tentrem Madinah jadi tentrem satu suara nyembah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala peribadahan imimiti syahadat salat kemudian zakat puasa haji lain lalagaan rapi ditata rukun iman amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala nyebar di timur tengah
ka Yaman, ka Turki, ka Baghdad, Irak, ka Iran, ka Mesir, ka Yordan, terus rambah ka dieu ka Asia, kitu Pasifik, terus datang ka dieu ka Malaysia, terus ka Indonesia. Berangkatlah terus para aulia-aulia Allah. Memeh Malik Ibrahim Maulana Malik Ibrahim geus aya. Lantaran Syekh Maghribi geus dakwah, Syekh Samsudin geus dakwah, aya Nyi Siti Fatimah ge seorang sahabat eta teh geus dakwah, bahkan cek sawareh sahabat cek sawareh tabiin dakwah ngan kakencengna di zaman para wali songo. Rapih tatanan-tatanan duta tadina tatanan-tatanan kemanusiaan, termasuk peribadahan nu tadina nyembah ka makhluk wari jadi nyembah ka Allah Subhanahu wa taala. Pimpin ku Raden Patah Demak, di dieu ku Syekh Syarif Hidayatullah Banten, pimpin ku Syekh Maulana Hasanuddin, jelema ngemprai kabeh ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Indung kanu jadi anak boga dedeh, anak ka indung menghormati, ka bapa menghormati, kitu kene aya hakul jar, bapada tatangga ngabogaan hak, aya hakus, aya hakudin, hak antara agama rapi ditata ku para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Aslina ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak karapihan eta kudu terus diperjuang. Nu mentak di dieu turun ayat wala tufsidu fil ard. Ulah rek ngarusak aranjeun kabeh di muka bumi bada islahi hasabada direbe beres dirarapi. Bibasir rusuliku diutus para rasul belah dituna rasul. Terakhir diutus ku Gusti Allah Rasulullah nugaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dirapihan ku Kangjeng Nabi tatanan-tatanan kehidupan manusia teh, akidah-akidahna, syariat dan lain sebagainya rapi, ulah diganggu, ulah dirusak. Anu tatadina jelema mararabok jadi henteu tatadina jelema silih bunuh, jadi henteu tatadina urusan muamalah terapi jadi rapi, tatadina urusan soal agama teu beres jadi beres. Tatanan eta lanjutkeun, ulah sok dirusak. Nu matak aya larangan ti Gusti Allah, wala tufsidu fil ard. Ulah rek ngarusak aranjeun kabeh di muka bumi. Dengan cara dirusak kumaha? Dirusak zahir mah tuh gunung ditebangan, digalian, tuh kayu ditebangan, dibeakeun, tuh laut dan lain sebagainya. Eta kerusakan-kerusakan teu sabaraha tawakos kitu bae naon. Lantaran aya kepentingan di Gunung Sindur, Gunung Beak, soteh jalain jang nyana. Jangsa, apan orang sepatan deknyen imah lamun batu jamal bisa. Matak Gunung Sindur kuari dibedulkeun. Jegudot dibawaan ka sepatan, dibawaan ka Rajeg, dibawaan ka kitu mana ka Cikupa, ka Pasar Kemis. Ngawujud guari nu jadi musola, jadi majelis salim deres sama jadi imah. Jadi macem-macem di Gunung Sindur. Nu mantak mun aya orang Gunung Sindur kudu ditangkep. Terima kasih kamu orang Gunung Sindur. Kudu nuhun lantaran nyana eta nu boga gunungna. Pasir di alaan, baheula di Bitung, di sedotan. Jalain jang nyana, jang urang kabehan. Kajen kukumaha geja emang kebutuhan urang. Masalah sama kos kitu mah. Di Kalimantan, wah ditebangan kayu, dibawaan kuari ke Jakarta, ke Tangerang, ke Jawa Tengah, ke Jawa Timur. Nu dibawaan nama aya 10% mah, nu dijual aya 80% mah. Nu dijual lain dijual dipaling dibawaan ke luar negeri. Tapi cak batur ge tapi jelas. Nama urusan ada urusan pemerintah tahu Allah tahu. Kayak hitung-hitungan ada di akhirat.
ayeuna beukeun makan kos kitu atuh engke ge nya digadilan tuh nya urusan kos itu tapi nu paling bahaya wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha ulah rek garusak aranjeun kabeh di muka bumi ieu dengan cara bisyiriki ku syirik migawean kakasyirikan kamusikan wal ma'asi jeung berbagai permaksiatan bada islahiha sabada dibeberes ku Kangjeng Nabi ieu dunya ieu bumi ieu tatanan kahirupan manusia teges anggeus diberesan ku Kangjeng Nabi terakhir ayat al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul islama dina rapihan usaha ulah sak dirusak col aya nu nyieun kelenteng col aya nu nyieun gereja etalah perusak bumi sabada wajeng dapi luar biasa keras dakwah dirusak ku jelema nu nyieun kelenteng nu nyieun gereja nu nyieun pihara nu nyieun berbagai tempat-tempat kalacutan woi anu nyieun nightclub anu nyieun bar wow di Jakarta woi di Bandung Medan kota-kota besar Surabaya segala gang doli segala di Jakarta naon karena di Jakarta teh anu nu kuari eueuh teh nu para tertengan saksi apem teh naon karana tuh nyaho bae aja pengen di mah sebab nyana jadi satpamna meureun baheula ya Allah ya Robbi sabaraha gajihna si budak tuh kan eta nu ngarusak ternyata terus ke Tangerang di Tangerang ge lain lalagaan geus loba barbar geus kudu dicaritakeun komo di dinya matah di dinya belah ditu teh naon ngaranna belah ditu ulah waka kajati heulana tuh di ditu tuh nu rame teh nu di tol ke belah katuhu naon ngaranna pan sia osok kadinya iya kari masyaallah aju di Jati kadinya aya terus dek di Jende di Bojong dek di Jende di nyata geus aya anu datang ka kaula jelema anu dek ngabangun minta izin ka kaula di dinya teh geus aya tanda tangan MUI tinggal kiai cenah aya nu tanda tangan mangkaning bulan puasa lamun kiai di dieu tanda tangan cenah bakal dibere duit wah lumayan ya cekuna jang lebaran mantep ya ndeh aing ka Garut tuh hese-hese ya nah sia sabaraha duit merena berapa mau kasih saya tanda tangan di situ hotel Bojong bakal Bojong hiji belah ditu belah raja hiji dia tuh langsung ka dieu ieu naon garang-garangna sia mah bukan nyaho pemborongna datang ka kau langsung ngobrol jeung kula kiai kalau kiai tanda tangan ini kan sudah ada tuh suatu kukula di dulu aya nyaho mun teh kula nyanaho tokoh-tokoh masyarakat anu tanda tangan teh kula nyaho kiai nu tanda tangan MUI nyaho kula mun teh geus kasal kadeuleu beungeutna he sia eta asal kadenya sia nyaho ya bebeja ka kula tapi lamun kiai teh tanda tangan dia dikhawatirkeun ceknya pada watarkeun sapila kura tuh henteu cenah cekna besi demo nah ai dikhawatirkeun mah aing dik demo kajen kukuha ge siap pokona mah golok gerasah lah henteu cenah kiai aya sabaraha duit teu marena ayo kade ngaluarkeun yana duit lo hitung sabaraha bendel eta hitung hiji 2 3 4 5 ayo 10 berarti kan 100 juta kukula didatangkeun tah duit aing tah kageteun nya sebab receh can dihitung hitung ku sia teh duit aing cek nya capek aing hitungan gos gitu aing mantep tadi hitung receh
aing ngagos mah kumaha bae atuh. Baliknya nanggeus. Entek awas lamun sampeikeun ka terjadi awas sekolah diancam geus gitu. Awas, tungtung aing hirup keneh. Awas ya. Awas naon? Atuh dirinya deuleu tuh awas. Iya, wala tufsidu fil ardi. Ditanya ku kula, "Bapak agamanya apa?" "Saya Islam," cek jana. Aslinya Jawa aslinya mah. "Kok Bapak mau sih ini ngebangun-bangun?" "Iya, saya kan cuma sekedar usaha, Pak Kiai. Ini kan ada borogan sekian tuh. Urusan kesana aja saya cuma sekedar usaha." Ih, ieu deui budak. Kumaha ya dah sabodo atuh sia. Penting mah urang wala tufsidu fil ardi ba'da islah. Iya, sing hade. Pagawean-pagawean syirik, pagawean-pagawean maksiat. Ulah ditimbulkeun lantaran geus rapi ku Kangjeng Nabi dibangun. Setelah dirapi-rapi ku Kangjeng Nabi nitipkeun ka sahabat. Sahabat titipkeun ka tabiin, tabiin nitipkeun ka asbat tabiin. Titip datang ka wali songo. Di wali songo titip datang ka kiai nu arayeuna. Ye Al-Qur'an titip sing hade laksanakeun. Ye tafsir. Ye kalam-kalam ulama. Di berbagai mazhab sing hade titip ye laksanakeun. Di negara Indonesia nu mayoritas Islam sing hade wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ulah rek ngarusak anjeun sabada tatanan-tatanan negara geus dirapihan nu baheula ku Kangjeng kadieuna ku para wali Allah Subhanahu wa taala. Ulah dirusak dengan cara nimbulkeun persyirikan, nimbulkeun permaksiatan. Kade awas sing hade. Lamun kurang dikodok wala tufsidu latelanahi tufsidu te fi'il mudhari. Berarti di dieu teh aya nahi. Nahyu eta adalah sebagaimana di dieu urusanana urusan pasad. Tentang pasadan ulah ditimbulkeun larangan kudu dijaga aya sabaraha. Tinggal kurang ditingali dina syariat agama Islam sabaraha eta anu dilarang teu meunang ditimbulkeun karusakan teh. Ti dieu di deuleu aya manu wal manu min idkhalil mahiyah ay mahiyatil ifsad yaqtadil man'a min jami'i anwa'ihi. Manu di dieu penyegahan ngasupkeun mahiyah teh hakikat jati diri karusakan na ikido cek usul fikih nerapkeun yakni ngajurung kana nyegah seluruh tina karusakan. Jadi ku bahasa eta teh eueuh anu ditolelir hiji bae sugan taya wabe rusak ulah ditimbulkeun. Rusak nu mana? Hiji ifsadin nufus ngarusak awak pembunuhan. Dua ifsadil mal ngarusak harta dicopet digarong digasir dan lain sebagainya. Tilu ifsadil ansab turunan dengan perzinahan. Opat ifsadil ukul akal dengan cara mabuk dengan cara ekstasi dan lain sebagainya. 5 ifsad kitu adian agama. 5 ialah Kangjeng Nabi ngalarang dirusak. Hiji ifsadun nufus awak anu tatadina di zaman jahiliyah pembunuhan terjadi teu meunang salah saitik dengan turuna Kangjeng Nabi diislahkeun ku Kangjeng Nabi dirapihan ulah sok ngabunuh lantaran walil qisasi hayatu ya ulil alba boloh deui tampiling deui motong deui rusak deui mantak ulah ifsadin nufus sebab kabelah dituna aya qisas. Nomor kedua ifsadul mal harta ulah diganggu gugat. Urang ngageser harta sajengkal bae bakal dikongkorongkeun ke di akhirat.
patani ngageseran ge galengan seetik di akhirat bakal dikongkorongkeun 7 lapis bumi samarukan kumaha kuari bangeunah ngalegaan sameter 2 meter naon hartina komo tambah datang ka ratusan meter rasa ngeunah kuari ieu boga sawah teh 1000 meter digeser ka belah deui jadi 1500 dijual bisa bae harga sameterna 1 juta lamun kitu 1000 meter harga 1 juta cepet wajib pede suara cepet bodoh aing ngangel kasugih teu bisa ngitung tuh tambahan kuari tambahan ku geseran 500 jadi 1500 kali 1 juta cepet tetep hese 1500 meter kali 1 juta berapa? Saem bener kan itu budak emang besi salah bae teh budak ngomong anu tadina saem jadi saem setengah kan di dunia mah nya bisa muyah maye taruhlah meuli mobil bisa jadi meuli Lexus misalnya atau meuli Fortuner misalnya bisa meuli Kijang tambah jeung imah hahaha pae sia dikongkorongkeun ka sia mangkaning lain 1 meter 2 meter 7 lapis langit kali 500 meter jehey emang kumaha kuari sakadar menikmati Fortuner belah dituna menikmati Lexus atau baby Ben meureunnyana miliaran mah atawa kuari mah boga mobil anu okos eta teh anu kitu teh naon ngaranna tah naon ngaranna mobil perang teh perang lain naon lain meuli Hammer lah nyana dan lain sebagainya ngeunah bae ku hari hayo sia di akhirat sia ku Allah geus disiapkeun tadeuh dikongkorongkeun ka nyana ayo sia lurah kongkorongkeun ka lurah aduh cak lurah teh nya berat ya aing masyarakat dikongkorongkeun ya Allah ya Rabbi eta aya Ki Haji deui nyeser Masya Allah macul-macul teh saeutik wae sajengkal mata sajengkal doang tetap dikongkorongkeun bae aduh eta budak Ci Haji ya teu meunang cupat-copet cukat cokot dan lain sebagainya ngarusak harta 2 ifsadul mal nomor katilu ifsadul kitu ansab turunan mantap kudu dijaga ge kuari urang lamun nyaritakeun di Indonesia geus hese jasa nyaritakeun kamari ieu mah keur kuraletik masih keneh itu perzinahan teh ngan syukur di kota besar kuari barang loba kontrakan di urang Masya Allah hese nyaritakeun geus hampir kabeh sih henteu beureun mun dipresentasekeun nu zina jeung teu zina loba anu zina endeu kumaha atuh mata tinggal nunggu azab bae loba anu kakula cerik kunaon cerik mbak ini cina saya hamil atuh hamil si nangis enggak ada bapaknya emang kemana bapaknya mati tak apa bukan nggak mau tanggung jawab terus kesini nangis mau apa siapa yang mau nerusin siap dibawa baik ke pondok gitu ya kayak gitu kos gitulah dibawa ke dia tuh ceknya nama meren coba tuh tolong santri mah seorang dia goblok meren santri aing diteneruskeun burung coba eta nah naon geus teh izin ban kuari mah awewe ka imah araramil anu 5 bulan nu 6 bulan careurik nya cek nya nu tanggung jawabna endek dikumahakeun aju kula kumaha itu jawabna kos kitu ayo kumaha geus baca-baca kula sok lalagaan we kos kitu ieu lah sapira jeung jelema kos kitu nah ieu pohar ansab turunan geus dirusak ku nyana engke eta tepuguh binna pan bin saha pan aya turunan mah bin anu cara Imam Ghazali Muhammad bin Al-Ghazali kan ngeunah Muhammad bin Abdullah bin Idrus dumantak Masya Allah kangjeng Nabi mapan itu naon karangarana sanajan di zaman jahiliyah tapi kangjeng Nabi mah aman tina persidahan zaman jahiliyah tuh iya zaman kuari di karumah
bin tepugu bin saha bin saha bin saha binti saha bin saha kuari geus lain lalagaan loba jasa kiai cenah kula keur nikah jeung ibuna ieu harita geus hamil 2 bulan kukula ditikah tah ieu kumaha cenah anakna ieu sedengkeun awe anu ngawalian lain saurang lain 2 urang kiai kula keur kawin jeung ibuna ieu jeung emakna ieu budak kula eta ibuna geus hamil cenah sabaraha 4 bulan dihamilan gosa ku kula tangkorak sia meureunana lain saeutik jasa geus ku sebab kalau bantai jadi kula ge malik naon kitu ngaranna malik deuk utah deui bulo jasa ieu mah ya Allah ya Rabbi sekitar Pasar Kemis sekitar Cikupa sekitar Sepatan geus ambalaya ieu nu kudu dijaga sing hade turunan tuh stilu nomor kaopat akal ndeu kumaha tuh akal kuari dirarusak kuari di SD keneh geus mabok SMP keneh geus mabok SMA mah komo nu kuari kitu di universitas mahasiswa mararabok eta kapan bakal jadi calon pemimpin negara urang kuarina dimimitian ku mabok nu mata ketika jadi DPR teh eta teh DPR mararabok ketika jadi bupati jadi gubernur mabok ketika jadi presiden kokoloyongan mabok deuk kumaha jehehe jak kuarina ge kos kieu nu mata Amerika deuk karusak Indonesia sangat sulit luar biasa diakui kesulitan untuk merusak tatanan Indonesia teh lain lalagaan hasil Amerika ge nyana geus musyawarah deui jeung syaitonir rajim hese ieu deuk karusak Indonesia teh hese ya ternyata dengan 4F 1 food makanan nomor kedua adalah fashion pakaian nomor ketilu adalah film nomor kaopat finansial perbankan opat pe eta lah nu bakal ngarusak paksakeun mulai tina food makanan ti mimiti es bonbon datang ke Supermi datang ke berbagai makanan disisipan ku Kristen ku Yahudi make bahan-bahan kimia anu bakal ngadolkeun kana otak anu bakal nurunkeun kana kadar kecerdasan otak anu bakal kadituna manehna menikmati tentang makanan pongke ka Al-Quran pongke ka kalam-kalam ulama pongke ka akhirat melalui makanan ti orok kene geus dibere makanan mah baheula mah pan urang keur leutik makanan teh menang nyokot ti kebon cau dicokot haji cau terus dipanaskeun teh di naon ngaranna disepan terus ku emakna dikerokan make sendok didaharkeun ka urang asli kan cau menang ti kebon ya Allah ya Rabb kuari geus ditah nyusuan ku sorangan ge geus embung geus aya kuari mah lantaran geus teu butuhkeun ASI kuari mah geus teu butuhkeun susu ibu teu butuh geus aya kuari mah geus neuk make susu naon aya neuk make susu embe aya neuk make susu onta aya neuk make susu sapi aya susu kebo aya mata gede tetejeh bae sebab tadina make susu sapi atuh jadi geus gedena kos sapi nyurudug bae iya putar nomor kahiji teu karasakan ku urang dirusak emang lalain lalagaan eta pajar lalagaan lain bebeneran eta teh menang musyawarah nyana nomor kedua fashion pakaian nu baheula mah pakaian teh atuh nang produksi urang asli menang urang anu ditimbulkeun tuh di mana di Palembang make kotrek tenunan itu asli daerah nah manual kemudian atuh di Jawa kitu kene terus ke NTB hasilnya kan bagus serang melalui Jepang serang melalui arang asing dibuatlah sedemikian rupa geus babahana make kimia ditambah deui ku ari potongan-potonganana terus diedar-edar ke jelema di kabongbroy ku eta nomor katilu nomor kedua nomor katiluna film baheula mah film teh kudu ka gedung film terus diayakeun TV film ditayangkeun di TV ku hari mah di HP unggal detik
anak geus kieu bae anak kotek-kotek mana ngagerokeun Dewi kotek Dewi ka dieu sakedeung kotek geus baraheun mana sek naon ieu mata di deuleu ih eta mah susu heueuh mah coba mana le tolong teu mana deui goblok pan tadi mah marah kuari babarengan ih tayangan naon eta mah barang film geus kuari mah dibawa ku budak SD terus film ka mamana iraha hayangna terus bae aya nu emakna geus dibonggolan bae titah meuli pulsa euy budak kajian teuing teu dahar mah asal meuli pulsa cak kana teh blon teh cak ayo coba kuari ayo coba ku sia rasakeun kuari 10 tahun ka hareup bakal pikumahaeun ieu kakara kuari ambal aya geus kos kieu tatanan nu mantak cek Gus Dur belum siap sebetulnya Indonesia belum siap untuk menyikapi era globalisasi. Gus Dur dah ngomong lain can siap naon soal kabeuli mah kabeuli tapi siap untuk mental bangsa Indonesia. Nah, tingkatkan kuari atuh pondok pesantren, tingkatkan atuh kuari pengajian, ditingkatkan lantaran kiai nage resep dalam film. Atuh aya aturan ceramah mawa HP pan kiai nage. Saudara-saudara, mohon maaf. Oh iya, saudara-saudara sekalian, oh mohon maaf. Oh, maning digantung kiai kos gitu. Sirik ngaji apa dengan HP sih gantung habak. Engke mah mun aya kipo doli keur ceramah ngahape gantung. Atuh naon? Keur ngaji HP, keur ngaji. Ya Allah ya Rabbi. Atuh wayahna bae kiai. Aya nu ngaji mingguan ge make HP bae tolol teh kiai. Keur ngaji ge. Oh iya. Entar sebentar lagi. Oh iya, setengah jam lagi lah. Oh iya. Kiai bolon itu kiai. Atuh aya na bae kiai, hai HP, ku aing sia ditenden heula. Selama 2 jam aing dik ngaji ulah gaganggu aing sia. Nya kecuali aing mau ngaganggu sia. Iya geus merajalela ka kiai-kiai keur ceramah nga-HP. Geus puguh di kantor mah tuh keur musyawarah nga-HP, geus kitu keur ngaji nga-HP keur salat. Keur salat HP di dieu. Jangan julak-julak ke usah sai aja gitu. Blok. Eta kiaina tuh komo santrina. Gusti Allah deuk wahai. Makanan, pakaian, kemudian atuh ayeuna mah kitu ngarusak teh setelah makan film. Nu ngarusak akal kuari dengan berbagai mabok atuh kuari mah jadi proyek di Indonesia. Ya Allah ya Rabbi, urang ngadenge keluar ti luar negeri datang ke Indonesia, ti Palembang datang di mana jadi proyek atuh ayeuna mah ganja ti Aceh kirim emang eta ganja sakumaha dikirimna ti Aceh ka dieu sakontainer emang sabaraha gitu. Beunang ku polisi di naon ngaranna di Bakahuni beunang tayang nu beunang nama 10 kilo tah nu di jero bego eta mah nu beunangna 10 kilo nu ieu mah lulus ka ditu eta mah supaya kadeuleu bae bahwa di Indonesia aya hukum kana mah aing teu nyaho meureunana lulus ka ditu nu 10 kilo lah nu dipermasalahkeun tong-teng nu 10 kilo ge dijual deui ku jangan mantak di jero negara Indonesia aya negara siluman, aya negara di atas negara di Indonesia emang kumaha gitu. Jalamun lain polisi anu ngamankeunana, lamun lain abri nu ngamankeunana, lamun lain panglima nu ngamankeunana, atuh moal aman. Tapi kan laraman bukti nyatana ku ari mararabok ka urang lembur, geus puguh gele ganja minuman dan lain sebagainya keluar ti luar negeri asup ka urang, kah katangkep. Semu bener kadoleuna nu lulus teh sabaraha. Iyalah aya negara di jero negara. Nu mantak wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, make tatanan demokrasi sampai kiamat kos kieu bae kajen kumaha ge. Sebab naon? Bisa nyieun negara siluman di jero negara.
hukum dengan kadelena doang bukti nyata itu Ambalaya mun kukula dicaritakeun di Palembang emang kumaha mun kukula dicaritakeun di Aceh emang kumaha bisa disebutkan Serambi Mekah tapi jerona kebok-borokan Aceh emang kumaha ye kiai cenah ulah sok sambarangan aing mah teu sambarangan deung aing mah nyaho jasa engke heula cenah kiai kumaha teu kumaha aing mah di Palembang ge nyaho jasa je emang kiai pernah ka ditu ulah omong pokona sia mah aing mah nyaho bae pokona henteu eta cenah kiai nyahona ti mana sih sok aya nyaho bae hayu bareng jeung aing ka ditu aju kiai ka ditu jeung polisi aju polisina atuh polisina ge nu sok meuli eta emang aya sia mah sayakeun beungeut sia poin sia iya mah supaya nyaho sing hade anak urang maksudna sebab naon aya pelindungna di Indonesia nu mantak ganja Ambalaya kuari nu mantak gele ganja Ambalaya ekstasi Ambalaya magadon Ambalaya dumon yahib Ambalaya dan BK Ambalaya emang kumaha lamun henteu diamankeun ku seorang ku pengaman atuh moal bisa tapi kan aman ternyata masalah jadi proyek nu mantak ge polisi aya pagawean dibuatlah sedemikian rupa proyek polisi akal bangsa Indonesia 10 tahun 20 tahun ke hareup nu kuari SD marabok SMP marabok SMA marabok mahasiswa marabok deuk saha nu nyekel negara mun baheula urang ngadenge Bung Karno ketika manehanana endek kitu merdekakeun Indonesia babaturanana ti Jawa Timur Jawa Tengah Jawa Barat wabeh kiai geus puguh para politisi di luhur babaturannyana mahasiswa babaturannyana di ITB kiai Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, di Cianjur, di Sukabumi, di Tangerang, di Serang, Pandeglang, kabeh babaturan Bung Karno. Kan geunaheun urang ngadukung Bung Karno na. Ceramah di Bitung kadedengekeun bae, ceramah di Rangkas Bitung kadedengekeun, ceramah di Pandeglang kadedengekeun. Bung Karno teh lain jelema leutik, ngeunaheun urang tatanan keagamaanna, ngeunaheun jasa. Bung Karno tambah kuari ku Soeharto minim agama ngan nya mah boga kitu kalaluasaan hate istimewa bisa ngabangun sekian periode luar biasa ngan agama nama minim ketika naik deui ku Gus Dur terasa adem agama bangun deuk naik ngan haju lengser dilanjutkan deh ku Megawati 0% perasaan orang mengerjatakan agamana dan negara nama kitu-kitu kene dicekel ku sasageja demokrasi mah atuh urusan anak kitu-kitu kene tapi ketika nyeritakeun agamana minim pas nu kuari tuh sia tanu ngomong aing mah henteu aing mah ngan kikituan doang mana kade ndek kumaha coba jangan supkeun kancing ge salah imahnya nama ge ndek kumaha deui ya tapi tetep ieu negara urang tetep jana presiden urang walaupun wallahu a'lam kuat atawa henteu wallahu a'lam lantaran urang mah henteu caritakeun tentang politik di luhur sanajan kula nyaho moal waka dibejakeun kuari kenyataanna bae sabaraha pabrik anu geus tutup sabaraha pabrik anu endek dirampingkeun sabaraha pabrik anu geus siap-siap untuk gulung tikar berarti kan geus stabil kan nah geus aya nu laporan ka kula bebeja Assalamualaikum salam kemana mas saya pulang kampung kiai kenapa pabrik saya gulung tikar oh iya udah tuh berapa banyak ada 400 mah katanya geus aya nu bebeja ka kula hiji taba gulung tiket kurang modal meureun tah mah ya deui can kebal deui meme haol geus bebeja deui ka kula habis haol mah saya mungkin enggak bisa ngaji lagi kiai kenapa pabrik saya katanya tutup kiai kenapa enggak tahu lah tuh pabrik tutup berapa banyak gitu ada kali 1000 mah loba amat terus kabelah dina makin belah dina kula seuri bae insyaallah ala kadar perjalanan perpolitikan di luhur gulanya insyaallah ngan moal waka dibejakeun moal waka keur mubujuna dahsyat-dahsyat na ieu wuy keur mubujuna
wallahu a'lam. Nah, Prabowo geus dipanggil geus 3 kali pertemuan Prabowo. Kemudian atuh ayeuna berbagai pertemuan organisasi di luhur geus mulai, organisasi Islam geus mulai diperkuat. Kamari Rebo di Yogyakarta mengarah engke ka Jakarta. Kan keputusanna tetep bae engke aya ti para ulama-ulama. Mantak kula ge rada kaondang saeutik. Ieu beuki kaondang. Ulah kaget atuh sia. Engke kaondang ge pelebah mana jeung deuk naon heulanan. Sia mah haju kaget bae. Kaondang teh buat teuin menteri pae hayang nyalateun. Tapi nu jelas wak seperti kos gitulah. Geus aya hawar tah. Nah, eta mah urusan demokrasi mah tugas kitu bae. Nah, ieu aya negara di jero negara siluman. Ulah dikira di Indonesia satungtung negara demokrasi kieu bae. Aju kiai hayang ngarobah, aing mah teu deuk ngarobah, nu jelas make Al-Qur'an wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Nagarana deuk bentuk negara naon bae lamun sia ngalaksanakeun sesuai jeung aturan Al-Qur'an adem. Ulah rek ngarusak di muka bumi dengan persyirikan, dengan permaksiatan. Sabada tatanan bumi ieu manusiana diberesan ku Kangjeng Nabi. Ye ulah sok dirusak ieu tah. 5 tadi sing hade ulah dirusak. 1 awak ulah dirusak sampai pembunuhan. 2 harta ifsadul mal. 3 ifsadul ansab turunan. 4 ifsadul ukul akal. 5 agama. Ulah dirusak agama teh beunang Kangjeng Nabi. Boh perang dahsyat Badar, Uhud dan lain sebagainya. Urang tinggal neruskeun. Karena loba loyalitas di Indonesia teh muncul lah sampai agama-agama nu aya di Indonesia lalu asa non muslim minoritas tapi nyana bisa tolak cangkeng. Mayoritas Islam tapi seakan urang namu di negara urang sorangan. Kunaon eta? Ku sebab leluhur urangna nu nyekel negarana ti mimiti lurahna datang ka camatna bupatina gubernurna terus sampai ka luhurna henteu boga agama anu kuat sehingga agama teh dianggap mainan ku nyana pek bae neuk kios kitu mah kula sakadar nyaritakeun saperti kos kitulah di Indonesia da buktina ketika urang boga masalah tentang agama minta urang perlindungan nu ngalindungi. Berarti kan kesulitan di orang mayoritas Islam tapi orang jadi tamu di negara orang. Ngan keur carita mangga bae deui kos kitu mah pek bae. Ngan sia ge bakal pae. Presiden bakal pae, gubernur modar, bupati koit. Camat mah pararae. Ieu ge caritakeun emang kiai moal pae, aja aing ge pae sarua. Ngan aing mah pae teh geus siap jasa aja aing mah. Emang siap gitu? Atuh siap aing mah. Salat osok, puasa terus, baca Quran sekali-sekali osok. Je, atuh aing mah siap. Ketika kapanggih jeung malakal maut, bae, ya bae lah. Ya, cek malakal maut emang siap teh? Siap. Emang kunaon? Atuh geus rindu ka Gusti Allah. Bae, mantep jasa. Sebab naon? Ya atuh aya pertanggungjawabanana, pikihna, akidahna dan lain sebagainya. Da kumaha aja emang sapopoe ku urang diaji. Ketika pae atuh tinggal nyanggakeun ka Gusti Allah Gusti jatita salat geus puasa geus kaji geus eta cenah kurang husu atuh husu onam lah Gusti ampura bae kurang husu sautak saeutik mah tuh tah nyana pan korupsi aya di nyana ayo ngabangun gereja aya di nyana tanda tanganna ayo deuk bahas itu kazaliman aya di nyana ayo sia gara menghadap Allah mun teh digencet sia. Ji, aing mah henteu kukumaha los negara aja lain negara sia, negara urang kabehan, turun temurun, haju sia zalim, rasakeun sanggeus modal sia. Sakitu doang aing mah. Jeuh. Cek di dieu lagi wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ulah rek karusak karanjeun kabeh di muka bumi dengan berbagai persyirikan jeung permaksiatan nu mantak sekuat tenaga urang larang ketika aya persyirikan jeung permaksiatan wayahna di lingkungan lembur urang teh urang papada peduli ketika aya nu mabok wayahna tepak ketika aya nu judi wayahna tepak ketika aya anu nanggap orkes wayahna urang datangan deuleu
lamun biduana rada bagus satu terus antepkeun ku urang lamun biduananya hidungnya jorenya sorana jore maning turunkeun acenah kitu amat bagus tuh jore eta adalah permaksiatan mun bisa ku urang rada dinasehatan ieu geus rapi menang Kangjeng Nabi ba'da islahi wad'u khaufan wa tama'a waduh jeung ente ngadua ranjeun nyebut ka Gusti Allah ka pangeran doa ka Gusti Allah di samping tadi dua syarat tadarru wa khufyah ditambah deui khaufa wa tama'a nomor kahiji kudu aya sieun ka Gusti Allah tina siksa Allah nu ngabangkitkeun semangat urang ibadah lantaran aya neraka timbul ti sanubari urang mun aing teu salat asana ka neraka jadi motivasi neraka mulailah urang ngadoa ka Gusti jauhkeun abdi tina neraka Allahumma ajirni minan nar ya Allah ajirni minan nar eta motivasi ka khaufan sieun tina siksa Allah lantaran karasa kurang kapetelan ku seuneu rokok bae ge mane jajal pengan komo meureunnanan seuneu itu khaufan sieun ka siksa Allah jadi pembangkit semangat ibadah ka Gusti Allah makin mantap orang coba ingin ngaji asieun ka neraka khaufan wa tama jeung aya harepan deui nu salat bakal dibere senyum ge bidadari kajeun teu numpakan ge asal dibere senyum bae cukup ku senyum doang ge kadang urang numpakan bidadari ku senyum da ge we cak aja penis sejuk hatiku ku senyum doang geus kajeun cak aja penis aing teu kudu ka sorga teu kudu numpakan sia aing mah di lawang sorga kieu geus senyum bae geus ngeunaheun jasa geus ninggiuhan di tangkal kayu bae di dieu geus hareupeun sorga aya tangkal kayu asal liwat senyum bidadari asal liwat senyum bidadari geus cukup aing mah geus kos kitu bae geus sekudu sare jeung sia aing mah senyum bae pun urang mun neuleuh awewe geulis ku senyum dan aduh masyaallah matahari yang terik ketika aku melihat senyummu teduh rasanya waduh tuh caknya ada gombal cenah ya Allah ya Rabbi atuh komo bidadari gas bidadari geus teu kudu kumaha asal liwat senyum geus cukup engke ge nyana ge rinduan ieu ka urang cek bidadari Gusti ieu eta saha abdi asal liwat jana senyum kula senyum asal liwat jana senyum kumaha mun kula diajak kan kitu pagi. Nah, orang aing ngajak mah gengsi. Di surga kita tetep aya gengsi kan. Tapi lamun diajak akunya sini. Cak bidadari aku dipersediakan oleh Allah untukmu. Silahkan nikmati tubuhku. Waduh. Siapa masuk ke mana bae? Ieu keur nyarita tomaa, ieu mah maksudna ieu. Aya pembangkit listrik ieu. Tomaa ieu maksudna aya kahayang urang lamun tadi semangat juang ibadah urang lantaran sieun ka neraka rempan aing lamun teu ibadah beusi ka neraka khaufan kuari tomaan min rahmati deuh lamun aing teu ibadah atuh moal meunang aing tuh surga jeung bidadarina ku aing kuari mah deuk ibadah ka Gusti Allah dengan harapan hayang bidadari di surga Allah. Tuh kan jadi semangat orang nu mantap kudu saimbang khaufan jeung tomaan teh cek bahasa dina tasawuf mah antara khauf jeung roja lir teu beda jeung manuk jangjang manuk nu aya di manuk ketika stabil dua jangjang nyana bisa hiberan ka mana bae kitu keneh urang di jero hate urang aya khauf jeung roja yakni toma seimbang antara khauf jeung roja jeung toma urang bisa ibadah dengan mantap ka Gusti Allah salat Allahu akbar di jero hate urang aya khauf jeung aya toma ketika ditanya kunaon ieu salat nu mantap salat sieun ka neraka kunaon sieun mantap salat bae hayang ka sorga sieun ka neraka jeung hayang ka sorga sarua 50% etalah ibadah anu handap ibadah nu teka ibadah jelema bersyariat makos kitu bae
mun ditanya ieu papais aya naonan ieu mah aya cauan cau sedengkeun urang hobi ka cau di dahar ku urang sia keuna teu ngadahar papais bunga mah teu resep ka cau emang unti tah aya ieu make unti tah ieu unti nyana ngadahar unti sia teu ngadahar emang udang aing mah cau henteu unti henteu emang resep kana naon aing mah resep teh ka jerona lamun aya ieu anta naon ngaranna anu amis teh susu mun aya susuan jerona ieu aya teh susuan roti mie masuk di dahar kunyana disesuaikeun jeung kahayang-kahayang eta kan ngaranna orok nu kos kitu mah orok nu kos itu makanan-makanan teh ya lain maksud seubeuh tapi maksudna hayang aya nu dipake karesep jerona makanan nah eta jelema-jelema nu kos itu ibadah kos kitu teh ya ieu dikhawatirkeun tetep ka sorgana nu kos kitu mah sebab boga kahayang ka makhluk lain ka Allah taekeun ku urang lantaran urang geus salat bae umur geus kolot kamari mah salat teh urang teh sieun ka neraka hayang ka sorga sieun ka neraka hayang ka sorga tingkatkeun ku ari mah aya urusan sorga jeung neraka mah jatah mah urusan Allah mending ka Allah na nu nyieun sorga jeung neraka adapun deuk di ka sorgakeun deuk di ka nerakakeun kumaha nu nyieunna bae abdi mah hayang ka nu nyieunna bae ieu mah ngomong takos kitu ngomong mah babari pelaksana mah panese atuh hese pelaksana mah ngan ngomong doang atuh unggal pidato ge bisa ngomong mah kos kitu tapi pelaksanaanna coba di jero hate urang drek teu hayang ka sorga teu embung ka neraka teu embung ka neraka teu hayang ka sorga hiji Allah ta eta teh lamun boga kos kitu tah urang tekad di jero hate wali ngaranna sia ibadah we menang entar naon bohong henteu deh bohong saya ka sorganya henteu sapira sorga atulah makhluk-makhluk kaena dadamelan Allah sia sieun ka neraka mimbung sia dek dibeulem atuh masalah mah dibeulem nya kudu bogana ieu acana dibeulem diasur-asur atuh los bener sia masuk aju kos kitu sia dek eta lamun ku Allah di ka nerakakeun atuh mah nya Allah ngararakakeun mulai tah geus rada turun mah nya geus rada turun tah rada sieun nya ge sarua nya Allah tega ka aing ngararakakeun je atuh sapira sia ulah-ulah sia wali ge wah di ka nerakakeun maka neraka tuh sapira sia mah wali lain kiai lain sapira tukang toge heuh nya geus sia salat bae embungan nerakanya kitulah kira-kira turun berarti kan aing nu asli mah lain kitu sia kudu dia ibadah bae ka Allah aing mah ka Allah sia yang ka surga nya henteu moh meureunana sia embung ka neraka henteu nu bener sia ieu bener aing mah kajian kuku mah ka Allah bae lah sia mah kajian kuku ge bohong ih aing mah kieu aing hayang ka surga aja aing mah teu pantes di ka surgakeun sapira aing di ka nerakakeun atuh meureunana pantes ba pantes bae ngan sabeureum mah aing nyeri ka neraka mah tah jadi bae ka Allah we nyanggakeun adapun deuk mana nama kumaha Allah bae eta teh asli di jero hate wali eta teh geus we jadi ibadah sedekah geus teh hayang ka alam teh hayang nanaon salat teh hayang ka alam teh Allah tah eta teh kan kudu diurus melalui thariqah nu kos kitu teh supaya bisa kieu urang hirup teh Gusti sapira abdi atuh jatah tadina ge eueuh haju aya diayakeun ge ku Gusti berarti abdi teh nu Gusti haju abdi hirup ku ari sapira hirup abdi atuh ja ieu teh aya hirup teh aya nyawaan bae sedengkeun nyawa ge ditempelkeun ku Gusti mun ku Gusti dicabut meureun abdi panyanggakeun sadaya-daya sapira abdi atuh Gusti harta-harta abdi mah urusan luareun abdi janu Gusti keneh loba nu sugih di cara rabut mah jasa rusah bae atuh komo abdi naonan nyanggakeun sadaya-daya sehingga sapira abdi Gusti lah abdi mah naonan ngarasa naonan terus makin hari makin naonan rasaan diri makin naonan Gusti sapira abdi jawayah paeh mah paeh bae dek diabdikeun diri abdi ka Gusti cak Gusti salat cak Gusti puasa cak Gusti haji cak Gusti perang abdi dek disiapkeun demi ngaladen ka Gusti sapira hirup abdi atuh Gusti jangan teu perang ge wayah paeh mah paeh bae geus bae ku eueuh nilean eueuh hargaan
kaluhuran diri abdi perasaanku handap-handapna abdi dek ngabdi ka Gusti jam sabaraha titah Gusti abdi siap ngalaksanakeun andai kada kudu perang pae di medan laga kudu kahook diri abdi nyawa tarohanana njagakeun Gusti abdi mah hayang ka Gusti wungkul pan eta ngeunaheun jasa tah lamun geus kitu hudang tengah peuting Gusti abdi dihudangkeun ke ku Gusti haju tiris ge nang Gusti abdi dek garingkuk deui nang Gusti dia tolol beureun sia mah cenah dek ngabdikeun eleh ku tiris dicoba urang hudang peuting ku tiris dicoba hudang peuting ku panas dicoba urang teh ku sehat dicoba urang ku gering ayo sia lamun endek ngabdikeun diri sia ka aing ngarasa diri sia nilai ngarasa diri sia pangkat coba ku aing dek dicoba sia hayo kaingkeun coba urang keur sehat Allahu akbar dibere sales basa etik cek pamajikan ka henteu ka masjid emang salat subuh boro-boro ka masjid salat ge encan emang kunaon moal salat teulenan gering emang kunaon bongan Allah mere gering ka aing tuh ngabongankeun ka Allah pantolol tan teu tuh urang mah kos kitu bae nah mentak wali tah malah mengiskan ka Allah dak wali ngaranna segala rupa geus ka Allah nah ulah rek garusak anjeun di muka bumi dengan persyirikan dengan permaksiatan sabada dirapihan ieu ku ayana rasul-rasul diutus ku Gusti Allah terakhir utusan Allah adalah Kangjeng Nabi wad'uhu doa ku maneh ngadoa maneh ka Gusti Allah ka pangeran dengan syarat tambah dua khaufan wa tama'a inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin sanyana rahmat Allah teta qaribun deukeut binal musinin ka jelema nu nyieun hade urang kuari teh ngaji urang kuari ibadah nyieun kahadean tinggal ngalengkah doang ka rahmat Allah keur carita rahmat Allah anu hakiki ira Gusti atuh tinggal sakedeung deui mana geus kadeuleu ku waliullah mah rahmat Allah teh dibentukeun sorga ku Gusti Allah teh ngan teu hayaangeun ka sorga hayang ka Gusti na bae rahmat Allah teh qaribum minal musinin dekat ka jelema nyunin hade jelema nu ibadah ka Gusti Allah maka rahmat Allah teh deket rahmat Allah teh kanikmatan Allah deket teh iraha kahalangan ku paeh doang ketika paeh tek nyana ngalengkah ka rahmat Allah masyaallah ieu urang kuari ngaji terus salat terus puasa terus zakat aya fakir miskin bere aya yatim piatu bere anak pernahkeun ku urang ibadah tentrem ka Gusti Allah eta ngaranna urang muhsinin nyieun hade eta teh deukeut ka rahmat Allah nu ngahalangan antara urang jeung rahmat naon hirup ketika hirup urang dicabut paeh ngaranna urang ngalengkah tek ka rahmat Allah di dunia mah carerik pamajikan cerik anak cerik murid cerik kabeh tatangga carerik kabeh nyeng cerikan kadedeh kanyah jeung sajaban nyana nu dicencerikan keur seserian di rahmat Allah masyaallah qaribum minal muhsinin deukeut ngan kahalangan ku paeh doang paeh trek nyana ngalengkah ka dinya ya Allah ya Rabbi nu mantak lamun jelema nu luhur jasa mah akidahna imanna ketika dititah perang teh siap naon sebabna paeh trek ka rahmat Allah paeh trek ka rahmat Allah inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin tanu mantak sanajan kukumaha ge tetep bae urang ngaharepkeun rahmat Allah jeung rahmat Allah teh deukeut jasa ka urang tinggal urang kuari mempersiapkan diri untuk masuk ke rahmat Allah nu dihalangan ku paeh samemeh urang paeh siap-siaplah urang ngalobakeun nyieun kahadean supaya urang asup di golongan muhsinin lantaran nu deukeut kana rahmat Allah mah inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin mudah-mudahan urang kabehan diasupkeun ka golongan muhsinin sehingga urang aya dina rahmat Allah urang balik aya dina rahmat Allah urang bakal kana rahmat Allah babarengan jeung ahli-ahli rahmat Allah subhanahu wa ta'ala bi barakati umil Quran al-Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim